Jelema geus diangkat jadi wali morosot ngagejubar deui pangkatna coplok. Hiji ku sebab bisa babil harfi pagaweanana nyana anu tatadina nyembah ka Allah kalawan manut luar biasa kuari nyembah ka Allah na geuneuk malekmek aya gorod-gorod bangsa duniawi hayang diangkat jadi depag, ibadah yang diangkat jadi MUI, ibadah yang diangkat jadi ketua NU, ibadahna hayang boga Avanza, ibadahna ceramahna hayang kebeli Fortuner, atawan teu hayang jadi keketuaan gitu mana naonan NU NU atau aing mendek partisipasi baik itu kene di negara aing mendek berjuang bae Allah mah nyahueun ieu ngan aing masugan we ku ayana kitu dibere kamulyaan ku Gusti Allah sarua morosot. Hayang mulya, hayang agung, hayang di kiai-kiai naik, hayang di buya-buya. Mun ngariung gelasna dua nyana marah hayang opat. Leg-leg Gus ya gelas. Nyana mah keur ngaji ge ngopi bae. Ieu teu beres. Wa huwal amdusu hamba joret. Nomor kedua na makhfudun bil idhafat, nyana makhfud handap yani ngegejebur ku sebab diidopatkeun al arazil wasahbati babarenganana jeung jelema-jelema nu teu boga pangkat munggu Allah terlena nyana. Sebabnya na babaturanana jeung DPR milu nyana kabeleteran babaturanana jeung pamarentah nu zalim milu nyana babaturan jeung pengusaha jeung calo anu sok biasana ai calo mati nu bogana hargana 100 dijual kunyana 150 50 eta duit siluman. Kiai ngadoakeun aju kiai milu berjuang jihad fi sabilillah. Aduh eta nyana gabeleteran geus kitu morosot. Nyana ku sebab ngahiji jeung babaturan-babaturan nu teu beres ka bawah sakaba-kaba. Almar'u ma'amman ahabba, almar'u ala dini khalilih, man ahabba qauman husyira ma'ahum. Pokona mah kumaha batur diuk mentek la tujalisul mauta fatafutu qulubukum. Ulah sok lulungguhan babarengan jeung nu pararaeh. Kajen teuing kadeuleuna hirup horeng paeh dat teh. Saha wa manil mauta ya ruh Allah qala ar-raghibuna fid dunya al-muhibbuna lah. Jelema nu cinta dunia nu demen kana dunia. Urang babarengan jeung bupati nu cinta dunia kajen nyana make safari, kajen nyana make sapatu herang horeng paeh. Babarengan jeung gubernur horenganan gubernur paeh. Babarengan jeung pengusaha horeng pengusaha paeh. Babarengan jeung kiai-kiai Golkar horeng kiai modar. Iyalah urang ulah sok ngabarengan jeung nu kitu lantaran kabawa hate urang paeh. Urang lamun nyaho kadar jelema eta bahwa jelema eta paeh urang ge moal daek ieu babarengan jeung nyana. Kulantaran urang teu nyaho bahwa nyana paeh urang milu. Oh, saideologi orang-orang jeung nyana pada-pada pararae. Kecuali lamun urang geus kuat ajen teuing urang babarengan jeung saha ge urang geus moal robah sekali cai laut cai laut dihijikeun jeung cai muara cai kali cai sawah tetep cai laut mah moal bisa ngahiji jeung cai-cai nu sejen eta mah kakarak meunang. Bahkan ditugaskeun ku Gusti Allah titah ngadatangan jelema-jelema zalim, jelema nu munafik. Boga cara tersendiri nyana dakwah. Nah, guys, sebab nyana geus jadi pilihan Allah. Ieu mah lamun urang erek ibadah ka Gusti Allah dina bidayah urang api kunaon ai barang geus jadi di luhur nihayah. Endahan terlena urang kumaha dongeng Kibar Siso. 500 murid mun ngadoa ngebul Kibar Siso na nyahun doa ditarima jeung teu ditarimana. Bahkan Kibar Siso bisa lulumpatan di luhur hihiberan ku hebat-hebatna ilmu Kibar Siso, tapi ternyata hubu dunia nyana. Iyalah gara-gara cinta dunia Barsiso maut keluar tina agama Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Jelema hebat eta tergantung guruna. Baheula budak SD palalinter lantaran guruna hebat ngadidik ti mimiti angka hiji urang dididik nyeun angka hiji sapoe angka hiji saminggu naik ka angka 2 saminggueun naik ka angka 3 saminggueun taraptila rapih jasa ngadidik guru teh. Urang geus bisa ku ari mah kelas 1 tulisanana dina angka-angkaan jeung nulis ae ke kelas 2 pertengahan urang geus diajar tipis tebal. Cara nyeunna dipagahan ku nyana yeuh nyekel kapurna kieu yeuh nyekel penana kieu dipagahan anggangkeun saeutik kemudian ditendetkeun anggangkeun deui ditendetkeun. Emang nganggang tendet ngeunah ngeunah teh sebenarnya. Sia mah ka mana bae. Tuh nulis sih menulis. Keluar ti SD teh geus rapi tulisanana ngitung geus bisa dididik ku guruna geus nyahoeun keluaran SD eta mah hebat lantaran guruna hebat. Keur carita SD carita urang kitu masantren asal kaluaran tidinya bae amil jurumiyahna hebat. Keluar bae ti pasantren eta pasti alfiahna hebat. Keluar ti pasantren eta pasti bae bilagahna hebat. Keluar ti pasantren eta mah geus teu kacarita urusan ngaji nama ngan apik hebat. Guruna ngadidik apik muridna ge bakal milu ararapik. Guruna ngadidik teh ibadah murid bakal milu jadi ahli ibadah. Guruna bakal ngadidik kitu pencak murid bakal teu meunang salah saeutik aya kararas liwat wah dijotos. Tergantung guruna. Itulah didikan-didikan manusia ku guruna. Lamun aya kiai kopeahna miring muridna ge milu miring. Nu mantak kanyahoan asal kopeah miring we pasti murid anu. Lamun aya make samping calanana ka handap pasti ieu gentur. Lain deui mah kos kieu mah. Lamun aya anu jubahna naek ka luhur sampingna ka handap pasti picung. Lamun aya ieu mah jubah ka luhur sieun galedeg ka handap sieun cacing ieu mah khuruj. Teu kajahoan kabeh kumaha guruna kan jadi kumaha. Kos kitulah cerita tentang seputar kehidupan manusia secara umum. Kuari manusia geus hebat, dididik peralatanana, dididik perpikihanana, Sangkan ketika nyana ngurusan batin geus teu perlu tu nyatanya deui, moal jadi atuh dididik batin lamun masih kene zahir perlu tu nyatanya. Pan zahir mah geus diliwat ieu mah deuk ngadidik teh deuk ngurusan batin, nu mantak zahir teu perlu aya nu ditanyakeun deui, mantak kudu fikih heula. Besi di tengah perjalanan keur ngopenan batin zahir aya nu himeng atuh pan teu puguh. Ieu teh deuk urusan naon tah kitu caritana. Supaya wungkul ngadidik, supaya wungkul ngurusan batin zahir teh kudu diheulakeun. Besi engke wudu kebenaran wuduna eueuh cai nah kudu kumaha teh kudu nanyakeun. Pertayamumannya geus nyaho elmuna ketika manehanana salat kemudian teu nyaho arah teu kudu nanyakeun. Lamun nyaho arah ieu kulon sok arahkeun. Lamun hiji di daerah di hiji daerah eueuh masjid eueuh musala tanyaeun eueuh wari deuk salat sok kayakinan ka mana. Kemudian ieu mah nanyakeun hese kayakinan eueuh lantaran eueuh panon poe. Timbul yakin teh kapan tina tanda panon poe. Panon poe eueuh, danjang nanya eueuh, nyana teh nyaho arah. Kumaha? Oh, teu kudu salat. Masa teu kudu salat? Deuk jadi wali jadi teu kudu salat. Kudu teu salat. Euy, eueuh, Baitullahna di mana cek nyana ieu? Atuh kumaha keyakinan yakin teh pan kudu aya tanda-tanda ieu mah eueuh. Aju kumaha? Teu kudu salat. Apan kumaha sih? Deuk jadi wali jadi teu salat. Pugu wali teh ngalobakeun salat, ieu mah teu salat. Nah ieu teu beres. Ulah sampekeun ka sulit nanyakeun zahirna sing rapi heula. Dididiklah zahir, setelah dididik zahir geus jalan ka cai eueuh kahimeng kuari mah soal zahir. Kuari dididik teh batin. Tergantung guru. Lamun guruna soal batin masih himeng keneh bae atuh komo murid. Sok gora urang terapkeun hek beat mangga. Deka mana maneh? Deka Allah. Nah make jeung deka Allah ti Allah. Nah aku sebab ti Allah aju deka Allah lantaran urang ujung-ujungna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ti Allah ka Allah. Bener sia deka Allah na bener. Di imah dagang teu dagang. Dagang endek jang naon? Jang meuli mobil. Meuli mobil ka Allah lain, lain jang ka jahe. Bohon sia. Iceun warungna. Iceun warung. Tutup banyak. Ulah tutup. Tutup mangarana aya endek. Sama kos main gapleh. Kapanggih ku polisi, teu di luhur lawang jang paranti ke polisi cokot deui. Blon. Oh nya nya nya. Iceun bikeun ka batur. Nya nya. Sia bener deka Allah, bener. Nah make deka Allah lantaran ti Allah. Ku sebab ti Allah ku haju deka Allah, haju ka Allah. Pan innalillahi pangbalikan ka Allah. Maka dihente-hente gejak ka Allah mending ti kuari deuk di ka Allah ke bener bener bener. Bener. Jadi teu ka Allah ge engke bakal ka Allah bae maka kuari kula memeh dimaotkeun deuk di ka Allah keun bae heula. Satungtung hirup di alam dunia dek di ka Allah bener. Kegiatan di imah naon maneh? Kegiatan abdi teh ieu teh PNS. Maksudnya jadi PNS? Maksud jadi PNS teh abdi teh huap-huapeun bae lumayan. Jadi keyakinanna sia teh gaji sumuhun. Sanggup teu eureun jadi PNS dan sia yakinkeun ka Allah. Henteu. Geus, ulah beat sia mah. Geus ka ditu bae jadi PNS bae. Mun hendak ka Allah sing yakin bahwa Allah lah anu ngarizkian. Eureun saya jadi PNS da. Beuh pahit amat. Encan sakumaha ieu mah encan tambah peuheur karek pahit doang. Endek moal. Endek atuh. Eureun jadi PNS da. Mangga eureun. Bener berarti. Ulah ngambang norekat ongkoh ngawarung ongkoh. Norekat ongkoh malah kuari boga dagang limbah. Engke aya wali pedagang limbah. Tek akur aing mah. Sia deuk beat, endek. Bener. Heeh. Maksud beat deka Allah. Nah make deka Allah timbul ti Allah, ujung-ujungna ka Allah, mending di ka Allah hebat. Nang di mana sih eta? Nang ti dalang. Orang dalangnya pinter. Bener sih deka Allah, bener. Sok beat mangga. Mulai ti ayeuna tujuan abdi deka Allah, bagus. Naon pagawean di imah? Pagawean di imah abdi guru. Guru naon? Guru sekolah. SD, SMP, SD aya, guru aya SMP. Naon maksudna? Abdi teh tujang dahar anak pemajikan teh tidinya be. Boga keyakinan ti Allah. Ai keyakinan mah aya ngan mun teu ngaguruan abdi mah atuh ti mana deui. Bisa teu eureun jadi guruna. Engke abdi dahar kumaha pan deuk dididik supaya yakin. Aduh abdi mah teu sanggup ai kudu eureun tina gaguruan. Los ya ka ditu bae. Jadi guru bae ulah norekat. Jadi guru bae sia norekat atuh jangan naon norekat ge atuh geus bae dina syariat. Ji cenah abdi teh hayang bisa ibadah di syariat ge jang pangkat sia mah atuh meujeuna. Cenah syariat mah hese ka sorga atau emang beungeut sia mah beungeut rada hese ka sorga ieu. Hese emang teh hese norekat. Ngadengena urang torekat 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 bae sabaru ka kumaha. Lepaskeun urusan dunia, lepaskeun urusan makhluk. Deka Allah pan maksudna ge. Torojol we kiai, wah ieu mah bagus ya kiai, hebat. Beuh, sorbanna ge udeng-udengna bakul eleh. Bagul eleh, malah aya pangkat ke Habib-habiban saeutik. Enak nih kiai abdi hayang belajar tarekat. Pangbeatkeun. Ayo. Deka mana ya kiai? Ka Allah. Nah, iya Allah pan urang asal aja minallah. Haju ila Allah ku Allah. Mending ti kuari deuk di ka Allah keun daripada engke paeh kaget datang-datang ka Allah bae. Keur beusina urang ka makhluk ka dunia mending ti kuari fokuskeun ka Allah. Bagus. Fokuskeun deuk ka Allah. Pagawean naon? Ih, abdi mah magahan ngaji. Aya santri, aya sabaraha? Aya 50. Maksudna magahan ngaji kunaon? Lumayan santri balik sok guriwel bae tah. Sasalaman lumayan dapur-dapur teh hese teh meureun gerak Allah manan gitu. Gerak jurig ceuleun gerak Allah. Jurig teh mah atuh kos kitu mah. Sakira-kira nu mere sedekah mah burung santri ka sia-sia eureunnan magawana. Heeh emang maksudna kayak gitu. Malah aku lagi nyieun menerima siswa baru. Eta mah pasantren jurig teh mah nu kos kitu. Komo pasantren modern mah teh mah jahanam teh mah. Tuh, urang lamun kadengi ku nyana, pasti nyana ka urang nyalahkeun, ieu keur ngaji bab naon bejakeun. Keur ngaji bab syariat batu los, deuk sakola di mamana ge di Misro los. Amis di jero. Ieu mah keur carita deuk ka Allah, boro-boro modern pugu nu pasantren salaf ge ngaharepkeun ti santri supaya sasalaman, eta teh jurig. Je emang kumaha gitu. Geus kiai ulah kusuk buat beat. Urusan bae ka ditu santri asal nu sugih deukeutan, nu sugih deukeutan, ai maksud eta mah. Emang kitu ieu kula mah tolol sia. Ayo baik. Balik mantak Ki Abdul Halim mah baheula. Ki Abdul Halim, Ki Abdul Halim mah deuk kabeat jelema teh aya 5 ngajajar deuk asup tarekat. Ieu diterima, ieu diterima, ieu henteu. Geus nyaho nya mah. Kajeun teuing ieu mah henteu mondok, ieu henteu mondok, mondok kan biasa doang teu boga santri, ieu mah ustad biasa bae, ieu mah boga santri. Kajeleuan ku Ki Abdul Halim mah. Ieu hiji, hiji terima, ieu mah teu tilu. Geus bae Ki Abdul Halim mah tegas. Nu ngotot pan kiai mah nya abdi bareng ka di ulah manya-manya, geus urusan bae santri sia ka ditu. Sia mah buka santri hayang meuli Fortuner dia mah, kos Ki Pudoli bae sia mah. Tungtu make Ki Pudoli bae tah. Lampiasanana. Padahal masih ge sarua. Aduh. Ese dek norekat. Eureun dagang. Ai kebergantungan ka dagang mah. Eureun jadi PNS tah. Ai bergantung ka PNS mah. Eureun jadi guruna. Ai bergantung kana kaguruan mah. Eureun nyaina. Ai bergantung kana kakiaiana mah. Ieu teh dek dibere ilmu mutiara. Supaya ngagenyai awak urang teh. Boga ilmu amalkan supaya timbul keyakinan hiji bae minallah ilallah titik. Abdi nyanggakeun beuheung tekteken tigoro-gorokeun abdi teh ayeuna mah kumaha mama bae deuk dikukumahakeun ge. Balangkeun sia ku aing daek, daek asal balangkeun jeung mama-mamana. Terus sia mah kitu. Abdi mah bebeneran ti luhur sapramuti handap sahibas dampal nyangakeun sadaya-daya ka mama panguruskeun abdi lantaran abdi can nyaho jalan ka Gusti. Iwati masrahkeun sadaya-daya ka mama lantaran mama nu geus apal ka jalan ka Gusti sebab mama pernah dituduhkeun ku guru mama. Guru mama geus aya nuduhkeun guruna deui, guruna geus dituduhkeun ku guruna deui, ujung-ujung nama pan Kangjeng Nabi nu nuduhkeun. Kangjeng Nabi teh nungtun ka Sayyidina Husain, ka Sayyidina Ali, Sayyidina Ali nungtun ka Sayyidina Husain, Sayyidina Husain nungtun ka Ja'far Shadiq, Syekh Ja'far Shadiq nungtun deui terus ditungtun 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 datang ka mama. Mama teh anu salah sahiji nu ditungtun ku guru nu geus nyahoeun ka Gusti Allah. Ayeuna abdi keur meujeuhna poek geuneuk maleuk meuk poek mongkleng butarata teu jaho kana jalan abdi nyanggakeun ditungtun ku mama mangga kumaha cak mama bae. Siap sia lamun teu tani siap. Siap sia lamun teu lamun teu dagang siap. Eureun dagangna daek lain daek-daek deui jasana jan dagang ge abdi rugi bae. Siapa aya daek rugi dagang buru heueuh. Siap sia eureun jadi guru siap. Siap pokokna mah deuk kukumaha ge siap. Siap jasa abdi mah kumaha guru bae abdi mah deuk kukumaha ge. Dahar atuh mah nya guru teu mere. Tuh sia bapan ngaberatkeun ka aing lah. Siapa tuh? Ujung-ujung nama kumaha guru bae ieu mah pamajikan ge dibawa ka imah guru. Aduh, cak guru ieu mah tsunami. Bager ge bager, bagus bager tinggal bager. Enten ten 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 abdi mah bebeneran deuk ngagantungkeun diri ka Gusti Allah ngan can nyaho jalan abdi teh mama. Sek atuh ai kitu mah. Mangga. Puasanya kumaha mama bae. Oke tuh puasa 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 puasa. Ai guru, ai mama, ai murid tidak puasa, ai guruna dahar teu teu waktuna. Isuk-isuk ngawuduk 2 piring. Berang saeutik dahar bebeneran nu tadi mah wuduk do can dahar pan teh mah. Berang makan siang, encan ngopi, teh manis, rokok ngeleput bae. Aya deui berkat bu di dahar ku sorangan bae. Cek murid sial teh guru. Ai aing teu meunang dahar, ai nya dahar bae. Suudzon ka guru. Kade sia? Sia ka aing nganggap dahar bae nya, atuh lain nganggap jaka deuleu. Itu kadeuleu mah nganggap, ieu mah kadeuleu mah. Aja sia suudzon ka aing balik sia ka ditu. Ulah kitu mama, ai sia suudzon ka aing. Ndek kumaha teu suudzon atuh, jangan ngabibitak ulah paan. Aing mah dahar ge geus nyaho ka Allah, ai sia mah pancan nyaho ka Allah, nu mantak dipengkek heula besi ku nafsu. Kanyahoan mama lain nafsu kumaha? Ya, delekeun ya. Tah, urut dahar mama tah nya, tah daging hayam tah daging hayam. Ku mama ditepak geura ge. Blak, tuh jadi kotok deui. Tah lamun sia geus bisa kos kitu los deuk dahar bae ge. Aduh, mama nyieun peternakan bae tuh kos kitu mah. Tawa goblok ka mama kos kitu jasa tah mah. Atuh mama mun kos kitu mah nepakan bae kula nu ngajualan. Bari deblon. Lain gorekat edahan ngajak usaha ka mama. Aduh Gusti Allah nu agung. Masya Allah, Masya Allah. Ku hari dididik mulai ya. Mulai saya di beatnya mangga. Artinya di beat teh ieu teh deuk ninggalkeun dunia di dunia keneh, ninggalkeun dunia ulah aya ta'aluk bener. Ninggalkeun makhluk padahal ruang riung jeung makhluk, tapi hate deuk ninggalkeun makhluk sebab hirup jeung makhluk riweuh. Mangga. Tinggalkeun nafsu sebab nafsu kendaraan setan. Moal beres urang lamun encan bisa ninggalkeun nafsu. Mangga mama. Tinggalkeunlah setan sebab setan inna syaitana lakum aduwwum mubin. Mangga. Ditanya deuk ka mana maneh? Deuk ka Allah. Aya Allah aya di mana? Eta buku nu can nyaho abdi. Oh bener. Saha nu geus nyaho? Mama. Cak saha sia? Aing itu nyaho. Atuh aing mama teu nyaho mah meureun abdi ge diajak ngagejebur ku mama. Abdi yakin ka mama sebab mama pan geus dididik ku guru mama, guru mama teh wali nyahoeun ka Allah. Sia yakin ka mama? Yakin. Yakin naonna? Yakin naonna bae. Teh abdi mah nyanggakeun sadaya-daya ka mama. Hei, sia deuk ka mana? Deuk ka Allah. Di mana Allah? Wallahu alam. Menurut keyakinan saya Allah aya atuh aya. Di mana? Wallahu alam. Can nyaho pangnungtunkeun abdi supaya nyaho ka Allah. Bener, ai kitu mah. Sia deuk ka Allah kan? Heeh. Naon nu ditinggalkeun? Dunia, makhluk, nafsu jeung setan. Geus siap di jero hate? Siap. Deuk ka mana? Deuk ka Allah. Allah na aya di mana? Can nyaho. Allah mah dina Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah bareng jeung anjeun. Anjeun deuk ka Allah aya di diri anjeun. Ih, atuh abdi Allah keheula ngomong. Haju jadi Allah bae sia. Kakarek di beat deh. Jaheunya tuh. Deuk ka mana maneh? Deuk ka Allah. Allah na aya di mana? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Innallaha ma'ana. Aya di mana? Di diri urang. Maksud di diri urang teh kumaha? Can nyaho. Nah, dituduhkeun ku mama. Neangan Allah mah lain kudu ka gunung jaya di diri urang sebab cek Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Deuk ka Allah mah neanganna lain kudu ka leuweung ja Allah mah dina Al-Qur'an wa huwa ma'akum aina ma kuntum aya di diri urang. Deuk ka Allah mah lain kudu haju nyingkiran manusa, lain haju kudu ka leuweung ka gunung ka kota ka mamana di diri urang Allah mah. Atuh kudu kumaha? Aji diri urang nu mantak disebut ngaji diri. Tinggal nu ngahalangan ka Allah nanaon sebab Allah nama aya di urang. Wajan apeng-apengan ka gunung bakal balik deui ka diri urang sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Apeng-apengan ka leuweung balik deui ka diri urang sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kajen teuing ku kumaha ge puasa bae oge balik deui ka diri urang sebab wallahu ma wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kajen teuing dahar bae oge da balik nama ka diri urang keneh bae wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Urusan-urusan puasa, urusan dahar, urusan hudang ti peuting jeung henteu hudangna eta mah urusan satu perjalanan. Ai endek didatangkeun mah ku Gusti Allah henteu kudu hese sebab wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mohon mama kaharti. Tok mulai mulai mulai. Mulayan yakinkeun Allah aya di diri urang. Wah, tereh jadi Siti Jenar ya. Aya belah mana tuh sama nanya deui bae. Belah mana tuh Gusti teh Allah teh? Ulah kudu ditanyakeun belah mana eta mah sebagai ayat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Artina maneh deuk ka Allah ninggalkeun dunia makhluk nafsu jeung setan nu diteangan Gusti Allah. Sementara Allah cek Al-Qur'an innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Balikna ka diri urang berarti aji diri. Naon nu mantak ngahalangan ka Gusti Allah? Sebab ihsan teh cek Kangjeng Nabi ge wa huwa ihsan mah ente ibadah anta'budallah ka'annaka tara wa illam takun ka'annahu yara. Ente ibadah asa neuleuh ka Allah, mun teu bisa asa neuleuh ka Allah, asa dideleukeun ku Allah. Mun geus jadi urang asa neuleuh ka Allah, Allah asa neuleukeun ka urang. Urang neuleuh ka Allah, Allah neuleuh ka urang, eta lah jadi. Jadi ai kos kitu mah perasaan burunganan mama. Geus urang ka mamana ge rarasaan asa dideleukeun, usaha urang asa neuleukeun, eta kan rarasaan. Nah, supaya jadi rarasaan urang kos kitu kumaha, maka dibeat lah ku guru. Ieu lah laksanakeun. Sapenting baca ku manehnya sholawat heula, kumaha maca sholawat si mama. Kan sholawat ba Kangjeng Nabi, nu boga kunci sorga adalah Kangjeng Nabi. Nu pernah dibawa ke sorga ku Gusti Allah adalah Kangjeng Nabi melalui Jibril. Anu kuari nyekelan kunci sorga teh Kangjeng Nabi aing, dipasrahkeun kunci sorga ka Nabi aing, maka sia mun teu loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi moal bisa sia ka sorga kajen kukumaha ge, lantaran nu boga koncina adalah Kangjeng Nabi aing. Lobakeun heula atuh maca sholawat ka nu boga kunci. Wih jahe dituntun sebab Kangjeng Nabi teh uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Ya Allah, kakarak dididik ye. Oh jahe nya sing loba maca sholawat. Sok sapenting sabaraha maca sholawatna 1000. Maksud maca sholawat apa dipake karesep ku jahe tuh sia ngolembar deui bae. Kakarak cikeneh cenah deuk ka Allah ka jahe deui, ka jahe deui. Masalahna ieu ai subuh paheula-heula hudang antara mata jeung eta. Aju heulaan mana heulaan si eta. Mulai di ku guru sing tenang ya. Cicingna di dia tuh, cicing di dia tah. Nya ge ku kumpulan sapoe sakali atawa saminggu sakali. Moal bisa tuh teu kumpul mah teu kanyahoan maneh leuleus jeung heurasna. Supaya kanyahoan leuleus jeung heurasna, besi leuleus urut. Nah iya iya ilu tuturkeun nya, tuturkeun. Oh, lain sembarangan, teu bisa sabulan, teu bisa satahun. Imam Ghazali 13 tahun, Imam Syafi'i 3 tahun. Terus berbagai-bagai gitu. Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 3 tahun. Kemudian nu lain-lain deh aya nu belasan tahun teu usul-usul, ketika rek maot karak usul. Itu mah rahasia Allah nu ngawusulkeunana mah. Nu penting cita-cita urang deuk ka Allah. Berangkatlah melalui wali yang mursyida. Wali nu mursyid guru ngaranna nu nungtun, nu ngawusulkeun mah tetep lain guru. Hanya cara-cara jeung metode-metode guru mama. Tapi euweuh we murid anu nyaan kemudian dididik teu wusul hampir teu aya. Hampir jarang, tetep bae eta mah sakadar bahwa ulah diaku. Eta teh nang guru lain, nang Allah. Kajeun kumaha bodoh nageh jelema sakola ngitung bisa bae. Bodoh jasa masantren tetep bae ngaji amil mah i'lam annal awamila fin nahwi mi'atu amilina bisa bae. Labjatun tarkib gusya, labjatun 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 labjatan labjatin di hareupeun guru bener 5 balik 7. Balik deui sia, balik deui, balik deui, balik deui bisa ka ditu nam. Sagoblok-goblokna ari dididik ku guru bisa bae. Sok sia baca kuari bisa, kalau orang pesantren maraca kitab bisa bae kajen teh kumaha. Jeung teu kanyahoan salahna. Sanajan salah embung disalahkeun. Misalnya salah, kanyahoan kuno kurang lembur itu mah salah mah. Weh, sia aing mondok mah salah sih mah teu mondok. Gagahnya na di hareupeun teu mondok mah. Datang maka imah emang aing salah ieu. Kuari dididik ku guru mencara batu mah ieu teh geus dibentuk tinggal dipoles. Tergantung kumaha batuna, aya nu cepet dipolesna, aya nu lambat, aya nu teu daekeun, herang-herang tah batu sial. Geus digesekan ge buh kelekna datang ka coplok. Teu daekeun herang eta batu, horeng batu bangkong. Teu kumaha herang. Masya Allah. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Beuh, Kangjeng Nabi mah bagaikan inten yakut. Inten yakut mah sagede pentul korek api ratusan juta bahkan miliaran. Wan nasu kal hajari, Habib Rojak mah kos batu bangkong. Satruk hargana paling 500.000. Satruk teh bandingkeun jeung yakut. Wan nasu kal hajari. Eta mah digosokan kitu dek hera. Batu bangkong mah teu dek hera. Kalah ka kesel nu ngagosokan. Jadi picin ku jana. Jadi umpak tungtung mah. Nah, gosokan geus dibentuk digosokan, dipoles, digosokan, dipoles. Jadi ku ari hera. Batu dibentuk, geus dibentuk, diasah, diasah, diherangan herang. Manusa ge sarua dibentuk di pondok pesantren kena nyaho maca kitab syariat, kemudian dipoles-poles kuari make thoriqoh, herang jadilah hakikat. Ya Allah, nah kuari mah nyana geus dididik ku guruna, dahar niat ka Allah, nginum niat ka Allah, make baju niat ka Allah, make samping niat ka Allah, lillah, sare niat ka Allah, segala rupa ge niatna ka Allah, silaturahim niat ka Allah, ngaji niatna lillah, ceramah niatna lillah, ceramah ceramah lillahi ta'ala. Allahu akbar. Aduh, cek pudoli besi nu mere bae geus lillahi ta'ala. Tenang pud, tah mah saya bagianan eta mah. Tuh, geus tah urang geus dilillah lillah lillah lillah, belajar lillah teh moal bisa sabulan, moal bisa 2-3 bulan, setahun hampang diomongkeun nama lillah, hampang diomongkeun nama ikhlas. Horenganan dipraktekeun mah hes. Ketika aya kiai nu ngariungna hayang berkat, ketika aya kiai ngajina hayang dibayar, ketika aya kiai silaturahimna hayang pengagung, naon bedana jeung nu bodoh ngawarung? Nu bodoh ngawarung maksudna duit, kiai ceramah maksudna duit, alahadin sawa, beda tipe doang. Nu bodoh mah bisnis hayang boga duit, ai kiai mah ngariung hayang boga duit, akur bae maksudna ngariung jeung bisnis tujuanna duit-duit keneh. Geus teu bisa dibedakeun si kiai jeung si bodoh dina maksudna ai duit-duit keneh mah eta ilmu ngan sakadar jadi hiasan doang. Nu mantak ilmu teu bisa ngasupkeun ka sorga lantaran kadang ilmu jadi hijab. Ketika ilmu dimaksud dunia jadi mui maksud dunia, mui tinggal mui pinter tinggal pinter. Naon bedana jeung si Edi anu dagang toge? Naon bedana jeung si Udin anu dagang jengkol? Si Udin dagang jengkol maksudna duit, si Soleh jadi mui maksudna duit. Atuh hebat sarua pada duit doang, nu ngabedakeun dalil. Kiai mah bisa ngadalil, si Udin mah teu lantaran bodoh, dalil tinggal dalil di akhirat mah lantaran tujuanana sama-sama dunia, bareng bakalna berjamaah di neraka jahanam. Ditanya ku si Udin, "Yai, ulan pan yai ka neraka ulah loba omong aing izin." Engke ke goban kiai jadi ka neraka kieu pan kula baheula sok ngaji di kiai ulah loba omong. Ayo urang babarengan bae. Itu sah, itu ge Habib Rozak. Aduh. Ayo itu nu saha nu geus hideung Haji Pendi. Aduh, geus hararideung jadi areng. Kunaonnya ieu yai jadi ka neraka kunaon? Haji Pendi ngomong, "Haji, ente ka neraka?" Aing ona maksudna emang dunia ti baheula ge. Ayo dunia ge atuh pan meureun jabatur ge henteu ka neraka, henteu ka neraka. Emang tilok ngazakat. Terang-terangan nyana di neraka mah geus kumaha tuh. Ai kuari mah moal bisa terang-terangan nyana, sumput salindung. Aing ge mah tuh dibeuleum. Kiai kunaon ieu ka neraka? Lah, Golkar gara-gara mah. Pan maksudna Golkar kumaha? Atuh eta tatina mah lillahi ta'ala kalataran di Golkar kampanye. Hese lillahi ta'ala na. Kaseret ku DPR Golkar. Itu kiai itu kiai PDI sarua ka neraka keneh. Hambalaya. Dalil tinggal dalil tetep neraka bae. Tah, lepaskan dunia, lepaskan makhluk, lepaskan nafsu jeung setan. Eta teh lain sabulan 2 bulan, mungkin setahun 2 tahun. Perang jeung ISIS mah gampang. Perang jeung Amerika mah gampang, perang jeung Nasrani mah gampang. Artina gampang aya waktuna. Mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun selesai. Tapi perang jeung nafsu dimulai beat deka Allah. Ti harita lah perang jeung nafsu. Ngaji kira-kira bakal ku nafsu libur. Silaturahim bakal ku nafsu ulah. Segala rupa bakal ku nafsu henteu. Ku batur diaromongkeun jeung teuing aing mah diomongkeun ge ka Allah. Allah doang anu ku aing edin meumeut dipake kadeudeuh karindu ku aing mah. Ye, atuh salah umat saha eta anu ngurusan ai kos kitu mah. Aing mah rek urusan umat, urusan diri aing. Mantak disalahkeun teh teh. Ai diri sorangan di urusan batur teh di urusan lain ulawa ka ulawa nyalakeun can waktuna. Ku hari nu mantak urusan sorangan can beres urusan batur tungtung napa acak-acakan. Kuduna mah ngurusan urang heula sing rapi. Ketika ansrup di masyarakat ngaji teh ngaji bener lillahi ta'ala, ulah aya embel-embel di luar ngaji segala hayang amplop lah, hayang berkah lah, hayang pangagung lah. Iyalah gara-gara can bisa ngurusan diri geus ngurusan batur salah. Mulai ku hari geus rapi we eueuh kahayang ieu mah ye kiai teh hebat. Di lembur teh geus istuning ibadah teh ibadah bae. Beuh, begitu aya nu mere ti pamarentah mobil embung. Yai tarima teh hayang aing. Kunaon emang jore. Hayang bagus. Ya teh akur ieu anak baki pulau ieu tuh. Teu ieu mah bung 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 pangagung bung pangalembung. Hiji aing mah dek ngajakan manusia dek dicokotan ti leungeun-leungeun setan besi terlena nyana dina paharaman ku aing dicokot perang aing jeung setan. Anu keur aya di perjudian ku aing dicokot di leungeun setan lantaran nyana kadeuleu ku aing keur dibabawa ku setan, ditumpakan nafsuna direbut ku aing dengan munajat ka Gusti Allah lantaran nyana geus eueuh kahayang. Di alam teu hayang, diagungkeun teu hayang, dibere teu hayang dan lain sebagai eueuh kahayang hiji be ridho Allah. Karak jadi herang ieu di lembur teh lamun geus aya nu kos kitu kasyaratil baydha fis suril aswad, percis okos bulu nu putih dina tengah-tengah sapi nu hideung. Sapi hideung aya bulu hiji nyengceling ka deuleu. Ieu geus sarua di mana geus aya kiai anu model kos kitu di tengah-tengah hirup piku kahirupan manusia, percis okos bulu nu putih dina sapi nu hideung kadeuleu ku balerea. Eta mah meureunnanan hese teuing teu mah meureun nyontoanana percis kos huis Haji Pendi. Ngan loba teuing teh mah huis deui. Malik teu kadeuleu deui teh mah. Atawa nu hideung di huis Haji Pendi. Panjang mah geus huisan kabeh, jembut huisan. Aya nu hideungan kadeuleu, sarua bae teh kitu-kitu keneh. Nah, maka bakal kadeuleu engke pangkat-pangkat wali-wali Allah kanyahoanana ieu adalah guru nu ngadidik. Fala tu'rafu maratibur rijal, maka teu kanyahoan pangkat seorang wali illa bi ashabi, kecuali guruna. Saha eta hebat amat atuh guruna Sunan Kalijaga. Saha itu teh kiai guruna Syarif Hidayatullah. Saha itu teh atuh guruna Sunan Rahmat. Saha itu teh kiai hebat amat atuh guruna pan Kiai Golkar. Paingan beak kabeh kunyana. Guruna tuh kos kitu. Guru kencing berdiri, murid hiber ujana. Bari hiber kiih bae nama wer wer wer. Nah iyalah kajahoan pangkat seseorang adalah ti guruna. Sebab dididik ku guruna, maka nyana seakan-akan kultus ka guru, sebab guru anu nungtun nyana ka Allah. Urang kikian-kikian ge diuk padahal mah ieu teh keur ditungtun dek dibawa ka lawang Allah. Seakan-akan Allah teh aya di satu bagian, seakan-akan urang teh dibawa ka lawangna, ngan aya nu asup baju aya nu balik, ngan mayoritas balik kabeh. Nu sanggupkeun asup nyana can kaluar sohibul betna geus baralik, geus neuleuan bae kebel teuing ngaji lapar. Can kaburu ieu teh ya dipersilahkeun kakarak dilempeng-lempeng ka jalan. Aya nu can berangkat, aya nu deuk siap berangkat, aya nu geus berangkat, aya wusul maka ditu Allah lah nu ngawusulkeun. Maka guru na wali, muridna sok diangkat jadi wali. minimal jadi solihin. Tergantung guru dek ngajak ka mana murid bakal nuturkeun. Iyalah moal kanyahoan pangkat murid wali kecuali kanyahoana ku guruna, sebab guruna keukeuh ngajakan muridna dielus-elus, dicarekan, digulang gaper, dibadug-badugeun, lain dek dikukumaha, dek diajak ka lawang Allah Subhanahu wa.